Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah Ibnu Athaillah anu ka 106. Latu talib ulah nyupri anjeun. Nagih nyupri. Robbaka ka pangeran anjeun. Aeta tarit tegasna ulah nentang anjeun. Alaihi ka Allah. Watusi jeung ulah ngagorengkeun anjeun. Adonna kana sangka bihi ka Allah. Lisa babi ta'ahuri matlabika. Karana sabab mundurna panyupri anjen. Mundurna panyupri teh. Menta ka Allah tedeken mere. Gitu kan. Mundur panyupri teh. Bahasa Arab ini menurut orang wakafah. Anjeun tong nagih ka Allah, pedah anjeun menta Allah tedek merek, kak itulah bahasa sederhana nama. Kah artinya itu. Mapai logat mapa beulit. Aye mah tegasna perkara tolab tahu nunyupri anjeun kana itu mamin huti Allah. Batinan tingkahna anu batin. Karena kabuktian itu ma. Batinan anu batin. Karena kabuktian itu ma. Ek didamel kenobar. Batinan eta anu batin. Karena kabuktian itu ma. Jadi obar kana diulakeun. Menarkibna teh disebutna teh. Kal khususiyati sapertikeun pirang-pirang kaistimewaan. Naon kaistimewaan khususiyatna ibadah. Ibadah mah kuring getol. Tapi Gusti kunaon tedekeun meurang muka sapah abdi teh. Sahingga urang menta ka Allah nagih. Ulah eta teh kan. Naon sababna suul adab. Tugas tagih ka Allah suul adab. Audohiron, audohirian, nah, atawana panyuprite anuba anu dohir, bangsa dohir. Mana panyupri bangsa dohir? Kal agrodit dunyawiyati seperti pirang-pirang kasejaan bangsa dunia. Pancekuru macaya rozak. Ya wahab tujuh balik tas duha bengar. Tapi Gusti, Gusti lu tahun kan bengar-bengar. Tagih itu ke Allah. Su'ul adab itu kan. Tugas tagih itu. Eta agrodi dunia biya disebutnya. Eta khususiat. Cekiai dina khususiat. Ya Allah. Dibaca 111 kali. Memeh sholat Jum'ah. Urusan dilancarkan. Gering dicagerkan. Besok. Pesak gering. Kita cager. Ya Allah 111 balik.
Jumalin 111, 1000, 111 apa dia men. Tapi sosok kene wae urusan nepi kan lagi ke Allah pula kan. Kata agrodit dunyawiyah. Urang minta nu bangsa maknawiyah nu bangsa dunia. Allah tedaik mere, urang nagi. Gusti rek iraha atuh abdi dibere teh nagi eta mah. Ngarep-ngarep ijabah du nagi. Soal adab eta teh kan. Nah, faida tolam tak mangka di mana mana nyupri anjir menhuti Allah sayan kena iji perkara walam yusri tapi te ngagancangkan Allah laka ke anjir al ijabata kena ijabah palatusi mangka ulah ngagorengkan anjir bihi ka Allah dornaka kena sangka anjir. Di mana anjen minta ke Allah, Allah tedekeun mere kade tong goreng sangka. Naon goreng sangka di dinya kan nyangka moal mere peda teu ijabah. Aing ngadoa geus 3 taun kan dibere wae sugan moal dibere. Eta goreng sangka ka Allah. Berarti nyangka Allah kore. Kan ari minta teh mere mah kore teh. Goreng sangka ulah kan ulah nyangka mah mere Allah mah ngan mare mere na sakar Allah teu kacak hayang urang ari urang hayang ayeuna ari cek Allah kudu tahu nareup tuh sing ingat kan ngadoa ka Allah teh bari kenal Allah. Allah teh dat nu beungar kawasa teu bisa dipaksa maka ngadoa tong bari maksa ka Allah Gusti gua turunkeun nya maksa itu teu kitu teh. Bisa dipaksa lah ente, ente. Mata kalau mau ngadu amaksa, suul adab goreng adab adaban. Sok maksa lih. Nu maksa teh terkenal Allah. Nu kenal Allah mau maksa. Allah uninga karena akibatul umur. Urang minta bengar, cek urang mah bengar teh mata alus. Ari cek Allah macan kuku mana bengar teh alus, bener kan? Aing beuki beungar beuki goblok jelema bae. Cek urang mah aing mun beungar alus aji rek ketol. Ah, cek Allah kicep juga siapa aing apal si abis beungar mah piknik lain ngaji. Mata ku aing moal dibeungarkeun supaya ngaji terus. Ah gitu kan. Urang goreng sangka kalau temere puguh urang minta dan sesuai jeung kaya diri urang. Sebab minta terkenal Allah jadi tidak tahu diri. Cuk Allah teh siapa mampu paing dipakirkan tengara soleh kalah yang bengar siapa tidak tahu diri. Jadi kudu kieu ya kan urang hayang bengar Allah ngakirkan ya teh kauninga ku Allah. Lamun urang jadi abdi Allah dina fakir ngaji getol ibadah getol bari fakir lamun teh bengar. Ya cuk Allah kita ya sekat kau ni ngaku Allah. Aing ngomong bengar ke alus juga nasi. Mata gusi sudah naik mohon. Mata gusi dia salah pakir yang di kosong kedua gitu. Dia salah pakir dia hari saya macam gusi. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Kalau ente mata nyerah akibatul umur. Lu ente kai. Tapi ingat nyawa kan akibatnya mana bengar, mana pakir, mana pinter. Apa akibatnya? Mata kaya jalan mulu bodoh tapi jadi waliullah. Dah kau ni ngaku Allah siapa pun pinter jadi Fir'aun lim jadi wali mata mering bodoh jadi wali Allah benar. Palaya nu pinter sombong kan? Di bare otak pinter kalah sombong. Kagiai ngahinakeun kan sabda ngaji mah babari aing apalah sakurul diajarkeun ge bisa sombong kagiai ge buru-buru kesan tapi ngaji belek mah aduh kiai teh hebatnya aing maripu kiai mah pinter. Jadi hormat ke kiai. Tah bodoh teh supaya apal harga kiai menete. Jadi gak hormat ke ahli aing jeung Allah. Sebab anu ngahinakeun ahli aing diruksak ku aing hirupna jeung Allah. Ya kan aya jalma nu beungar rusak beungarna gara-gara ngahinakeun ahli Allah. Gara-gara ngahinakeun ulama. Ulah coba-coba jalma beungar ngahinakeun ulama rusak beungarna kan.
Ku Allah dihalalkan di perangan. Hartina diruksak ku Allah. Ya mah sombong ngerenebungan sehingga ke ahli Allah ke sombong pada acuk Allah aing nu ngabeungharkeun mane. Malaka di mautan ku aing salagi can kaciri hina nama ku jelema sia di dunia. Ya mah sombong mah kan moal maot kecuali kudu hina heula kepangi hina na ku jelema. Nu tawado mah dimulyakeun ku Allah. Jika mah moal hasil ge hasil. Heeh. Ulah sombong. Mata jalma loba gagal cita-citana padahal cukup modal gara-gara sombong. Ge sombong ujub kira ku aing teu lulus da aing pinter. Ari hese kuhulun anu ngajurina ku aing dicoetan ka bensin bener gitu. Temenan. Bener kan? Ah kitu. Ahli-ahli Allah mah kenal Allah. Matak bunga wae hirupna teh dibere beunghar bunga. Berarti Allah beunghar teh muga-muga eta kaulinga ku Allah beunghar teh alus ruing matak bere beunghar. Bunga menta teh dikeun wae dibere. Nganuhun Gusti ari teh saya mah pikir abdi menta tong dibere mending keneh. Masok boga mikir dirinya keur ngadoa. Da teu pati pinter teu pati kenal Allah man. Jalma nu kenal Allah mah ka ngadoa teh dibere wae teh geus ngarti. Kang husnudon ka Allah. Ka uningan ku Allah mun aing mun beungar teu alus siga teh. Kitu kudu alus nanti jadi kudu fakir. Matak tingali aya nu jadi waliullah gara-gara fakir. Mun beungar mah jadi waliullah sia teh. Cek Allah ku aing difakirkeun jadi leutik katena ciu. Kang itu matak nu fakir jadi waliullah. Nu bodoh jadi waliullah. Bodoh otakna maksudna lin bodoh hate. Aya nu bodo otak. Nalar 5 kagenep apal 5 leungit. Tapi jadi waliullah. Syekh Gozwini lain ahli maca kitab berarti ilmu lughah, ilmu alat teu tepati pinter. Tapi makrifat miheulaan Imam Ghazali cok. Anu jago segala urusan. Imam Ghazali mah umur 13 tahun debat jeung Kiai 45 tahun ele saking pinterna. Imam Ghazali umur 38 tahun Imam Ghazali nahlif kitab Ihya di Baitul Muqaddas. Urang 38 tahun, 38 tahun umur bisa naon sih sok. Wis meunang 3 kitab mah. Baru-baru nahlif kitab Ihya. 4 jilid bari ngabahas tiba-tiba fikih nepi ka musyahadah tamat dina Ihya. Nah gitu kan. Mata kudu ngajil tauhid. Kita Allah kasipatan ku jamal jeung jalan. Pusat nakamal. Tuh, ngaji kan ke guru mursyid. Nah, dina jalan jeung jamal kade. Ayah jamalul jalal. Ayah jamalul jamal. Ayah jalalul jamal. Tuh. Dan lebih kadinya. Rahasia Allah. Jamalul jalal. Nu alus. Dinu goreng. Dinu goreng enu alus. Saking hebatna eta jalma dijadikeun kakasih Allah boro-boro alus gorengnya alus. Aya nu kitu, can manginya ilmu tibare teu goreng. Lain nu goreng jadi alus, nu goreng di nu goreng aya nu alus. Hartos kitu kan. Sehingga goreng teu jadi goreng. Seperti mana? Dosa goreng, goreng. Tapi tobat dina dosa alus. Allah ngajadikeun jalma digubrak kana dosa ngan ku Allah bareng jeung dipisahkeun tobat. Sehingga dosa terjadi goreng ke manehna. Kunaon bisa gentobat? Jadi kakasih Allah. Mantak dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza ahabballahu al-'abda lam yadurruhu dambun." Di mana Allah ngasengajadikeun kakasih ka eta hiji jalma, doraka mah jadi sabab goreng ke manehna. Tigubrak kana dosa ge iman aing terus. Gimana naik kan doraka? Dina tobat kan jadi naik. Dina sholat naik iman liwat pintu suhudul minnah. Dina doraka naik iman liwat pintu tobat. Matak pikeun-pikeun ahli Allah na diurukan ku Allah. Oh perkara nu jadi goreng. Nu alus-alus nu goreng ya.
Lenti balik yang manu alus ya go. Saking kehulun Allah. Siapa berang itu kaya lin alus goreng. Aya nu a priori urang kata tangga ke mere salah bisi di parabunan ijen teu mere nyebut koret jadi salah wae kabeh salah bener di mana Allah geus meka cinta ka urang nu goreng ge hakikatna alus bener-bener nu alus matak Ibnu Athaillah dina hikam ye tungtungna engke ye di ditu itu dina tungtungna madza wajada man pakodaka. Ngalogatan anak itu teh santri 3 tahun ge geus puyeng teh teh. Komo ari ka 2 tahun mangajina. Logatna lieur teh ngalogatan na cisok. Madza wajada man pakodaka. Komo ngamurodanna mah. Naon madza wajada man pakodaka teh muradna kan? Kiye. Mangih naon jalma nu alus keur manehna? Sanajan alus komo goreng. Namun manehna waktu mangi teu mangi Allah. Tah, cisok kumaha? Nalika teu tajalli ka Allah, boro-boro pakir beunghar ge moal manfaat keur maneh. Dipake nyumponan kahayangna sabab teu tajalli ka. Tapi nalika tajalli ka Allah, kan? Dawuh Ibnu Athaillah, percaya henteu ka Ibnu Athaillah. Madhab mukti madhab lain. Sahanu jago kuasi Ibnu Athaillah. Kan? Tukang fatwa dina bidang syariat yang hakikat. Pinter otakna, pinter hatinya. Wa malladhi faqodaman wajadaka. Sabalikna. Lengit naon menjadi rugi ker manena. Lamun manena nalika lengit tajalli ka Allah. Nu lengit alus lengitna daripada ayana. Maka hartus kan? Panjikan kabur, kamu lihat jangan. Tajalli ke Allah, munker goplah panjikan kabur tak etama siksa di dunia mula. Rek diganti kudu lebih alus. Kudu riwa. No alus, alus. No gorengnya, akikatna alus. Naik iman terus, kudu alus yang kudu gorengnya. Ari ker ahli tajalli maka tadi lam yadur rohu dan bun. Rasul sesuatu lagi. Arika kasih Allah teh ahabballahu amda teh mana abdi nu tajalli sirna ka hadrat Allah tajalli mataku ahli-ahli Allah ahli marifat bagja mangan hiji tajalli ka Allah siksa mangan hiji dihijab hate ka Allah siksa kajen loba duit jabatan luhur tapi hate teu bisa tajalli ka Allah eta luhur jabatan jeung duit teh siksa hakikatna mah nu rek diganti di akhirat dijadikan aram neraka keur ngaduruk manehna nu bogoh. Eta saklek ngaji teh ka Muharram sababna. Kamari tas masjid kurban ayeuna Muharram. Ieu teh warid hebat ya datang ka akang bulan Muharram ngaji kieu teh ka. Muharram teh dimulyakeun maknana. Muharram nu dimulyakeun. Minha arba'atul hurum. Bulan 12 aya 4 bulan nu diangkat kana derajat anu mulia. Muharram, Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Kumaha Ramadan jeung Syaban beda deui? Ramadan ranking 1, Syaban ranking 2. Katiluna Muharram, Rajab, kaeta ranking katilu Ashurul Hurum disebut. Malah dina Muharram aya disebutkeun Asyura. Asyura teh kan 10 tanggal 10 padahal tanggal 10 mah di awal bulan ge aya. Tapi bulan Rajab 10 tapi disebut Asyura. Benar, tapi dina bulan Muharram disebut Asyura. Kalau disebut Asyura, ya kan Allah seueur masihan nugraha ka abdi-abdi Allah ti para nabi, para rasul, para nabi, para anbiya ka dieu tuluy ka para ulama oge. Loba dina bulan Muharram. Ngan urang karena pakuran kejadian. Diinget-inget mabareto nanyaan ke pamajikan ditarima di bulan Muharram. Ngan poho urang teinget. Hirup jadi beunghar budak sarole jeung bagarulis karasep deui. Berkah kawin jeung pamajikan. Bener.
Ingat nanya anda ai Muharram berarti ingat akan. Muharram. Aya sok talah Kang Muharram. Aya naon anu kejadian ka urang? Lamun teu kabagian mikir deui, mana teu kabagian. Padahal ya Allah dina Muharram mah Kang seueur nugraha anu dipasihkeun ka para nabiullah, ka para umatna seueur. So. Mun urang matak ditalaai ka. Asyura tetin asyaratun 10 ya. Aya 10 karoma ku Allah didamel. Sepuluh karoma. Dina naon? Dina waktu sepuluh karoma. Seueur kan? Ada sepuluh teh seueur. Waktu naon? Ramadan. Waktu teh Ramadan alus. Sa'ban alus. Laitul Qadar. Karoma ti Allah ta. Kerumat Rasulullah sallallahu alaihi. Yaumul Fitri. Yaumul Idayen. Yaumul Jum'ah. Lailatul Jum'ah. Itu waktu. 10 karomah didamel ku Allah dibikin ka umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyura disebutna dina Asyura ka para rasul Allah ge seueur kejadian nu hebat. Nabi Adam di surga ngalanggar larangan Allah, ngadahal buahol di diusir ka dunia, diinternir. Cacak nabi dosa hiji di surga di ka dunia pun. Urang nabi lain, walige lain, neraka greyek. Di dunia reka surga, di mana ya surga. Nabiullah geun geus di surga di kadunya keun. Dosa hiji teu diampura mah, mata kurang sing seueur istiq. Ah, kitulah. Diusir ka dunia Nabi Adam jeung Hawa. Nah, cari tobat ka Allah. Cek basa fikina mah teu tarat teu bisa tangah ka langit 300 tahun Nabi Adam ceurik 300 tahun dosa hiji urang loba para ceurik Nabi Adam ceurik ditarima tobat Nabi Adam ku Allah teh tanggal 10 bulan Muharram. Oh sugan we atuh urang liwat Muharram teh ye Kang kumaha sugana ye liwat Muharram moga-moga dosa urang sadayana diampura ku Allah amin. Tafaul kan Nabi Adam tuh. Itu kan Muharram. Waduh ajengan mun nyawa ai ingat Muharram diajakan anak pamajikan. Kan wae ilmu na wis lepi lah. Mun teu ngiring ka dirinya supaya kabagian kabagian berkah mah. Hiji ta. Soor kan kejadian. Nabi Nuh dikerem dunia. Tsunami teh lain di Aceh wungkul sadunya tsunami itu mah. Selamat tina tsunami sadunya tanggal 10 bulan pancang pakewu datang ka ieu dunia corona sagala rugi dagang seseut maju nu usaha otak belet hese teu dikeur pikir moga-moga liwat Muharram sagara dilancarkeun amin. Nah kitu tafaul kadinya ngaos lain mah tafaulkeun kan. Nabi Idris diangkat karena derajat luhur tanggal 10 Muharram. Surga. Nabi Ibrahim lahir tanggal 10 bulan Muharram. Selamat tina dulukan Raja Namrud Ibrahim tanggal 10 bulan Muharram. Asyura. Hebatnya kan. Ibrahim tepan bapana ge tukang dagang pangeran kan. Sehingga eta calon pinabion kita dagang tapekong ku bapana. Ibrahim dagangkeun sia pangeran. Ari teu daek sok amek bapana teuan. Daek teu init nganawarkeunana jujur. Barade pangeran teu bisa ngomong, teu bisa usik. Teu payu eueuh nu meuli. Lah aing pusing ceuk Nabi Ibrahim. Diadu-adukeun ku Nabi Ibrahim parotong huluna leuleuna. Pijeunan kawalungan sawareh dipijeunan kawalungan sawareh kan. Lapan jadi rada hanap jadi teberat deui bali usuri bapana Ibrahim payu dagang pangeran. Ibrahim bari suri payunya cenah dagang pangeran teh teu payu puguh bapa ieu ka mana ieu areuh palangur marajong kawalungan jua eta teh mangcing jawaban nu rek jadi pepatah kan pinter geus patola
Di waliun, di nabiun itu. Nabi Ibrahim talangkang ke beda. Mabelat di nabiun. Oh, Pak, eta parotong gerut di jalan teh. Itu pan bapana teh ngajawab, "Pira aku Ibrahim batu gelut yang teka hardi aing mah." Pan usik ke teu bisa cek maneh gelut. Pak, ari teu bisa naon mah meuli ulah dijieun pangeran. Pangeran makan segala bisa, bebengar, ieu mah jalma teu bisa naon, ieu perkara teu bisa naon dijieun pangeran. Ari urang ek nasibna kumaha? Minta tolong kan itu bisa nanawan. Bisa kan. Wah, mukulah nyarekan. Lendiman kan. Wah, nyarekan, bebeakan. Ini Nabi Ibrahim tadi usir, man. Diusir, mangkat. Tapi ini ngadu ala. Gusti, teterangan. Bapak abdi teh mentak nyarekan abdi teh. Teterangan bener. Ya teh, hampura gusti. Tetep ya, minta dihampura. Ini namun orang mau diusir malah dong kacahola tulis kamu. Ini Ibrahim. Pan anu nentang kerajaan Namrud deh Ibrahim. Pemuda deh. Tak talang-talang setinggal. Hei orang parik nih. Macik nih Ibrahim. Ayo ngecena. Kurang guna awak. Anasa kimon. Green. Ini teh padahal geus dina hatena ku aing keur eueuh pangeranana rek ditakolan make kampak. Oh, asup ka tempat ibadahna ditegasan atekong kabeh. Nu badag disesakeun gantungkeun kampakna tatakna. Geus pinter. Ulah datang teh Namrud teh panjung bangsa penggawana. Saya boga laku kieu pangeran dirucak. Jangan, apa Ibrahim nutupi rumah. Kangjeng Raja, panggil Ibrahim. Tanya Nabi Ibrahim. Itu. Ditanya, Ibrahim, mana yang buka lakuan kita? Bal fa'alahu kabiruhum hada. Menjawab, ayat Al-Quran. So. Si Namrud belebuk di tengah jil munahu. Narkibnya salah. Ari Ibrahim mambal fa'alahu bari kami gawe Ibrahim kana eta pagawean. Heeh, migawe. Kabiruhum man pang badagna pateko eta handa ieu. Tah kitu. Ari si Namrud mah kabiruhum ada teh dijen fa'il tina fa'alahu. Narkibna, ye bapa nu teu ngaji amala tong milu wikir. Si Namrud mah narkibna salah. Itu balik kami gawe karena ieu pagawean sa kabiruhum pangbadagna patekong hada nu ieu. Kapan langsung aja Ibrahim sia mah teu kaharti tapekong badag nigasan patekong leutik pan ini kita becus na tapekong. Kitu deui Ibrahim ngajawabna. Kangjeng Raja atuhlah dijen pangeran teu bisa nanaon mah. Menta tulung kan teu bisa nanaon ci so kasil moal. Wala kalah amuk nyedok tenaga widat. Amuk nyedok tenaga widat. Mas, si Ibrahim orang duruk kaya nama. Hari nga duruk nanti, wah, selobak suruh. Hari ga surung, bingung sana ngalungkan anak. Nang sana panas lagi bangun. Sok sana ngalungkan, uhunya uhuh. Cuma, itu mah kos musyawarah berit kan. Mata ayah nu belegu juga pintar tapi belegu musyawara. Nang tukeun hebat tapi teu sadar diri teu bisa migawe. Bener kan? Pas berit. Yo cek berit musyawara sia urang euy. Sok aya ucing ka dia ye. Korban. Sok lo bae korban mun aya ucing teh. Aya nu mah sok mikir. Kumaha ngacung berit panggedena. Kieu ye cenah. Gampang. Kari ucingna digenggean kan beukna pan mun datang teh gerincing-gerincing kabur urang bener teu mikir saha beurit nu sanggupkeun ngagenggean ucing ulah teh belek juga pinter belegu gitu teh sebenarnya mah kan dahsyat. Nabi Ibrahim kitu wala kayuna dina senggotan make banring eta mah
asupun kana banding do un rek kon nganturkeun kana sino mah panas sino na wala hadul bulwar teku ditanya ta Ibrahim didinya ku malaikat Jibril Ibrahim boga pangabutun teu anjeun ayeuna geus ayeuna sengotan rek dialukeun kana sino kitu amma ilaika fala ka anjeun mah Jibril uing teu butuh salawas lagi. Orang mau berujib, hansib, atoh ini. Sebab gerpinu kuruh kata seliman. Panah di makhluk tak jadi kalau. Makhluk kawan bisa nanaon, jeng temukan nanaon, nulungan ku makai. Jibril ge, bisa pada ku Allah dibisakan. Lamun Allah tengah bisakan, bisa Jibril gak nulungan. Tengah Jibril ke ente masalah pasnya gaya. Ka Allah unggul. Oh, jadi ka Allah mah. So katu cana gerah menta. Tukudu menta, Allah ge nyawa, naingkir kio. Aing yakin Allah nyalametkeun abdina dunia akhirat. Cukup menta uing mah uing yakin Allah uningan kuring keur kieu. Tah sakitu. Pan urang mah lamun teu menta teh asa teu. Aya nu ijab di ajengan aki kapohoan asupkeun deui. Teu nyaho ku ajengan ge jamil muslimin wa muslimat ka asup kabeh. Da eta mah kurang yakin. Uwa cina kaliwat kan. Atuh balikan deui ijabna teh. Dibo belot-belot teuing ngaduaan teh. Belot-belot teuing. Ngaduakeun maot ge. Aya nu ringkes pan kamari aos di Cibantara Abah. Pun paman si Patri Abah teh ngantunkeun. Doakeun cenah ja. Cuk. Paman-paman abdi nya cuk. Aya nu rakarakan. Terus, namemeh ngawase dari ngaji waktu nasa kedeng ngadu anak ponok kayaknya. Moga-moga pun paman pun bibi untuk seminggu tak. Pun bibi na anu nikah ka rayina pasantren Cinta Pada Kapungkur. Nah, eta ngawuruk jadinya. Hari pun paman tukang adan di masjid. Nah, hari adan mati lomba modal kali. Sorate alus adan mah jadi. Asal adan hasekeun maca Quran geus. Tah kitu kan. Cik Simkuring moga-moga doakeun ku sadayana ahli pangaosan Abah sing jadi ahli Allah. Tah kitu. Eta dua pangringkesna tah. Tu kudu kabawa iman Islam, diampura dosa, diterima amal ibadah. Ari ahli Allah mah geus dijamin ku Allah, ahli urang dijamin teh. Ini ke Arab bapaknya jeung adi jeung anak kurang ahli tak kira-kira na mau diajakan kena kapal untuk bungkus mau diajakan dijamin kalau ahli Allah nih kan rek alus rek goreng kokona cekalau ku aing diselamatkan sabab ahli aing eta nu apang ringkas-ringkas iyo mau ngadu-ngate wah ijabna 2 jam ngaduana 1 jam santri nusandahar opor hayam geus sareupeun kurubu kurubu taknya mangka aminan teh teu husu kalau nanti kan inget opor hayam eta kiai teh kurang pinter nyangsara santri atuh kira-kira santri yang nusandahar mah tereh nya doa mah kan mangga sih jadi ahli Allah Al-Fatihah dahar tereh mah nya ieu mesti nasangsara santri. Sorry kabeh kiai. Doa pangringkesna moga-moga pun paman pun bibi sing jadi ahli Allah. Nalika pupusna tercatat di kodom mubrom jadi ahli Allah. Kekasih Allah, ahli teh kekasih kan. Dengan bahasa lain ahli bahasa. Kekasih. Ari kekasih mah tara nanyakeun sabaraha agama. Pak, 600 juta kuna FA supaya sekolah eh batap di. Ari moga mah dibere tara kieu maculeulan sawa aing sia 20 juta kagara aing dibere asok kitu tara harus dijamin langsung ka hartina dosa gede diampura amal leutik digedekeun ganjaranana geus jadi ahli mah tere kan lari wari wari ah kitu Nabi Ibrahim bolor teh pan dialungkeun surah kabeh Namrud jeung penggawana. Paeh Ibrahim. Ari geus saat, ari geus tiis, tah seuneu
Orang Korehan juga ada yawe cenet tulang. Hudang Pak Kuniang. Temurah bulu salamat. Salamat Ibrahim ti Nabi Ibrahim ti nadulukan Raja Namrud. Tanggal 10 bulan Muharram. Kumanya kok tipan. Lamun hek. Hate cinta. Karena dunia. Tapi itu hasil. Panas. Panas. Sokaya nu batur boga urang teu panas. Eta kaduru pas Raja Namrud itu. Kaduru pisana Raja Namrud. Hartos kan. Batur boga urang teu panas. Eta kaduru. Nah, kuliwat tanggal 10 Muharram atau bulan Muharram. Nah, ku berkah Muharram. Moga-moga hate tong panas urusan dunia. Amin. Sabab dicabut ku Allah hubud dunia. Moga-moga Allah nyabut hubud dunia. Tina berkah pengajian dilaksanakan. Ayana bulan Muharram. Amin kan. Nah, eta gitu. Cor kene ah mah tamat nih ke subuh ke. Roba kene kan. Hiji deui nya kan. Hiji deui cor kene. Hiji deui. Engke pan dibagi-bagi kan di dieu sabare. Tak asalnya itu maju terus di mana-mana. Ke wengi insyaallah di Pak Haji Tatang. Di Pak Haji Tatang di langsung ke Pangandaran. Isuk jam 8 di Pangandaran. Pangosan. Buka terus engke. Aya Muharram mandirinya. Tuluyna. Ayeuna mah udah ke kana sore 2, 3. Oh, ari mongkoning soor. Ah, hiji deui lah 3 kan. Hiji. Nabi Yakub teningali. Balik deui paningalina tanggal 10 bulan Muharram. Tapaulna naon? Hate urang nu mahjub teu bisa tajalli ka Allah, moga-moga ku berkah amal urang dina Muharram dicabut mahjubna jadi ahli mukasyafah jeung ahli musyarah. Amin ka. Ka eta ka Tuhan. Syukurkeun amal amal soleh kan. Dina Asyura na pokona dina Muharram masuk. Nafkah ka bojo jeung ka putra rada diagungkeun kaik. Mun biasa ka fakir miskin 50.000 100 eta mah. Sabab Muharram bungah ya Allah mere nugraha ka umat Islam ti mimiti pamimpin nepi ka bawah ieu mareuna Muharram teh kan. Oh, bisa jadi anak urang wangkelang soleh teh Muharram mimitina kan. Tina berkah urang ngaos. Bisa, bisa jadi. Tak kitu kan. Teningali kunaon teningali Nabi Yakub. Seueur cocobi nu keuna ka putrana para sewae. Di patihan baliatna teh Nabi Yakub teh putrana salakur. Terutama harasud ka Yusuf. Nah, Yusuf mapan kasep, pinter, bener eta mah. Jadi budak nu sejen teh rada hasud. Kadinya metak sok dibawa ulin ka leuweung bali babak belur disariksa. Atau rikolot mapannya budak pasia teh ripu kadenya kolot nyeri kata. Ditahan sa ditahan-tahan ge nepi ka teningali soca loba tingkah susah nampi baliat ya Allah tapi diusahakeun coba tak sabur terus terakhir mapan pa usir dalila tara diajakan ulin teh dibikeun ku bapana Yusuf rek diajakan ulin ulas ya masuk disariksa cenah. Moal oh, bapak ayah nu mareuk dijaga ku abdi ku kumaksa. Sugan nya meureun geus arincap barudak teh teh. Heuh jig bae teh cenah lah. Tapi kadenya tong lila teh ngon. Ini bener di delekaan kan. Ngus di sampalan di padang pasir aya sumur diasupkeun ka sumur. Yusuf na ku dancuk lancukna. Ari bajuna di udaran heula di taranjangan budak leutik ka teundeun. Di taranjangan. Nah, dilalapkan mereka nak darah muning dan sapi kajaga. Balik curik juga oh bapak Yusuf mau dia akan mau dia baju nak unggul. Atu ramalan tuan tu siapa macam kainnya tadi luar bawah. Tak gitu kan? Bus kasumur, baik cina ini.
Jadi bebas saingan. Agitu ga. Padahal mah terlebih karena cai daya batu nyongclo. Nyongclo na batu. Terlebih ke cai Yusuf. Ceruku lebih batu. Tingnya tadi na ya batu ting menang malaikat itu muka. Tulaan batu asal dengan Yusuf terlebih bisa jadi pak. Bisa jadi. Akan baik sama kaitan nama. Walau alam yang bersalah. Wallahu alam batu nama. Ayah nuliwat. Ayah nginum nima. Pas nima lain menang jalma, ayah lain menang cai menang jalma. Yusuf ngagantung ka luhur. Waduh aing menang budak tiba kasep teh. Ku aing geus dibawa ka imah, lumayan ek dijual belikeun di jieun abid. Mahal imah abid geus kasep. Bener. Bener matak lebih semak ku si jadi abid beli. Dijual beli kan kang ke budak. Nasib nabinya aya nu kitu. Mentak ajengan ge lawan sangsara heula, ulah kapikiran. Aya nepi ka diwasa mitoha teu meunang ditanya pamajikan ku asbewo duit teu boga. Ajengan aya nu kitu aya. Nabi Yusuf ge dijual beli, melukan teripu dijual beli kan. Malah geus pembudak mah payu ka raja dibeli ku raja. Tapi dijual anak ku aing. Tapi raja pamajikan layangan. Kata eta riweuna teh. Atu asup deui ka panjara Yusuf. Ku pamajikan raja nu maksa dibalikeun ka nyawaan ku raja. Yusuf maksa ka abdi ka raja. Di panjara atuh ba, teu percaya ka pamajikan. Padahal mah pamajikanana nu maksa ka Yusuf. Ngan teu daekeun ngeunyang baju. Tuh, sok ka panjara sabab dipitnah. Bijilna tanggal 10 bulan sabab kapangi benerna Yusuf bijil tanggal 10 bulan Muharram. Oh. Tungtunganana mah dah. Katingali cuk masyarakat teh wah hebat imah euy Yusuf mah. Jung sok nyaho ka pikareupeun kan. Nakbir impian cepat tepat. Wah, sama pinter ieu teh. Mun aya ngimpi anu ditabirkeun bener kejadian. Wah. Muka siapa di akhwalinas Nabi Yusuf jadi pasian keistimewaan kau. Muka siapa di akhwalil khalqi dunia rek kalau apa Nabi Yusuf. Tak hei masyarakat jadi raja dipilih cerita nama kang ngeratere. Bis jadi raja ke masyarakat teh oh ayam tengkrem sebab adil. Atu Nabi itu lekuk apa adil kan. Tangtrem masyarakat teh hirup. Tah dijual cenah boga dareun teh. Tatanen hasil tong dijual rek kalau dopanya. Batur mah teu rapalun kerajaan teh. Wah, biasa we piknik ka ditu ka dibeak. Pas halodo teh kalaparan nagara-nagara nu sejen. Nagara Yusuf mah henteu beungar keneh. Da dikumpulkeun teu dijagualan teu pugu-pugu. Kudu diawet-awet ceuk rajana. Rajana Nabi eta teh. Harigus gitu teh marli di kerajaan sejen teh kadinya dahareun termasuk dulur Nabi Yusuf meuli barang ret dulur aing teh nu baheula deleka ka aing teh lamun lain nabi wah bener kan urang mah da lain nabi lamun boga receh suka yang ulangan bener kamari siang ngalalauk teu mere aing ngaladuku cadu mah mere bener dendam eueuh Yusuf mah dendam kan rojo cenah dulur aing kalaparan inung bapa ge tangtu kalaparan ngan moal diakukeun sieun-sieunun kabur da cek mana geura sorok ge rawas dulurna ge walah kuning Yusuf ge tapi da geus maot lah lain di mana waktu rupana ji meser Kangjeng Raja. Wah sok cenah meuli ka jembe teu ngelimongkeun. Ngan cenah sing loba berena ieu mah. Tak batur. Loba di berena, coba ingat bapa aing. Ditahan bapa ieu teh jeung indung. Aya keneh berarti. Ditahan sajang tahan bapa. Aya keneh bapa aing. Atoh disebut. Bere bari dang geuning ieu teh cotik loba. Bagur aja aing mah syukur. Pihak deui meuli deui terus melihat. Nah, cek Nabi Yusuf khawatir, bapak teripu maraban iya dulu.
Jika nak kurang buka pegawaian dulu sih, ngari bukan bapak nama. Dulu imali deh cek Nabi Yusuf. Ah, aing hayang deket cem dulur. Kak dulur lu dekat, ya sono kan? Kurang hayang nalapu mali gue. Ya, khawatir kalau ninggalin. Dak Nabi terdendam. Kumaha carana aing hayang deket? Asupkeun we Mas. Balotokan sekilo ewah asup sup sup Mas balok teh kana dahareunana kana tempat dahareun eta dulurna pas rek bali langsung ka punggawa ka ajudanana hei ajudan uing leungit Mas teangan di mana ayana eta bangsatna tangkap asupkeun ka panjara kana aya di eta Nabi Yusuf dulur sakape curi uing teh teu maling emas jadi aya emas di dia. Padahal teori Nabi Yusuf karena deket jeung dulur. Ulah jadi riweuhkeun bapak gitu, Pak. Pinternya Nabi ieu Tuhan. Hari geus kitu di sel we langsung. Teu bisa balik. Anterkeun dia ke bapana. Ya. Ka ajudan. Ieu bapak aing jeung ieu. Tapi cenah ye. Tahanan ieu mah kade kudu make swing bread. Dahareunana kudu nu alus ya. Tempat sarena kudu hebat. Eta kalapas kan ngahuhulang mikir. Aing teh jeung boga raja teh teu adil aing teh. Biasana mah adil, ulang-ulang. Nabi Yusuf mah pinter. Adil sia ka dieu. Dulur aing bisi teu paham eta teh lain maling aing nuluranna ge cek Nabi Yusuf. Geuni atuh cenah di fitnah kitu. Hayang deukeut aing jeung dulur, ngan baheula bisi dilekah ka aing. Ngartieun ka lapas ya, Pak. Gak usah ditahan dirinya. Nah gitu ditahan dirinya. Lila-lila ingat. Aduh bapaknya mengharap-ngharap gitu. Sakumah gubloge anak. So, ingat orang ke anaknya. Nah, kalapas gijilkan. Bere daharen. Sing loba. Sina dibawa. Sakadugana. Gak bisa apalin kalapas. Kayak berarti bapak Nabi Yusuf. Bapak Raja itu teh. Matok sakayang lah Raja. Gak. Malah terakhir mah. Ya kanu ka wargi-wargina ieu bejakeun keur bapa anjeun hadiah ti Kangjeng Raja baju tak kitu atuh-atuhun jaba aing tos diseot dibere duit loba da malah aya di akhir bapa baju ti raja wali kuna sakilo deui can nepi ka imah. Eta Nabi Yakub geus sauran ka bojona, "Bu, Bu sengit Yusuf eta cenah." Astagfirullah. Ibuna bari nangis, "Bapa, Yusuf mah maot, baheula lagi meureun bapa teh kalaleban." Lain Yusuf ieu mah teu bisa bohong Nabi mah. Lain irung ieu nu ngangseuna kan. Da irung ieu mah 10 meter ge aya saya. Teu ngangseu. Bener. 10 meter geus sedang. Naon? Pangan si rohani Nabi Yakub. Seolah-olah langsung Yusuf ibu bener kerduk dak we kitu. Tarojol teh budak. Ka mana maneh teh leuteung ka mandaran? Abi teh ka fitnah ditahan heula. Tapi untung rajana bageur patah dahareun loba. Malah ieu acuk ti Kangjeng Raja hadiah keur bapa. Barang diterima diangsuan bener ibu Yusuf berakhir ninggal itu isocana tanggal 10 bulan Muharram. Hebat kan hate nu mahjub urang gara-gara Muharram. Moga-moga cing jadi ahli usul amin kan jadi ahli musyahada ahli kasapa eta tafaul Muharram bener teu bohong Nabi budak riwa dulurna ka waduh itu teh paingan aing juga Yusuf bener Yusuf teu paenya cuman jalma rek maehan jalma mal bisa pae mun teu ku Allah mah dipaehanana bener kan aya nu rek maehan mae can kieu pae kieu lah manehna masa bedog geus saminggu rek ngabunuh ajengan balas balas wis syukur ieu bisa kaburu mintul deui lupa tekor tikungan bedog meunang ngasa manehna meuncit manehna. Jadi meme pae maehan batur pae manehna teu. Kade sih ingat juga. Tungtungna mah cokramana
Hayu cina orang teang Yusuf bener ya teh. Atuhun ibu nang gitu bah. Dah mah bohong Nabi Matran atuh bohong. Man baru dah na ieu nu ribu kuntang henti. Cibae bapa. Mah milu abdi. Siapa ada boga dosanya cina umum milu. Cekramana. Yusuf mah lain seperti mana. Yusuf mah jalma benar moal dendam ulah sieun si aya jeung bapa milu. Kokolo milu. Mandi tukang lembang. Kira-kira ditangkap aing ku ajudan kabur. Tangkap. Lempang. Torojol teka ditu. Ya. Barang jol. Langsung. Nabi Yusuf teh. Muduh perlu kenalah ibu lah. Bu Abdi Yusuf ya teh bu. Kabapak anak itu deh kan. Ada dulu kesianan, dulu ramah kesianan kak. Cek mana tong sian sih? Yusuf mah mual dendam, cicing sih cicing jadi. Mohon kang tenanawan abisnya. Oh kakara betal. Asal nggak segitu, Yusuf karena lahunan ramana, minta diampura Nabi Yusuf. Abdi teti langsung begitu selamat ke bapak. Abdi bisa paham berarti bapak oh kan baik jang tenanawan. Tak ayana teh abdi jadi raja, ibu bapak. Ia kerajaan ku abdi rek diserahkeun ka ibu jeung bapa. Abdi rek jadi rakyat dewe, jadi anak bapa jeung ibu. Kolosor dina kursi gilang kancana. Kerajaan diserahkeun ka ibu jeung bapa. Anak soleh, bapakna jeung ibuna jadi bahagia. Dimulyakeun ku anak anu soleh. Tah kitu kan, matak urang sakumaha urang teu soleh ge. Didik anak urang sing soleh. Cugan mulia teku diri urang kusabab kamuliaan anak anu saro di akhirat urang mah teu manjing asup ka surga ngan berdasarkan doana anak urang menta ka Allah is'al ma sita hei kakasih kami sok geura menta naon nu maneh hayang ayeuna cek budak nu jadi kakasih Allah teu hoyongna naon Gusti malah surga ge teu hoyong abdi mah. Hoyong sate dosa ibu rama dihampura kugus karena mana dihampura asup inung bapa sana jangan loba dosana ka surga jeung anak anak nulungan inung bapa teu saleh mah matak budak saleh mah kedua loba ge kan mun lamun teu saleh hiji ge ripuh bener kan sok wae putra seueur didik cing saleh bener kan ngamulyakeun indung bapa ah saperti Nabi Yusuf tah kitu kan wah seueur keneh kan. Masuklah panjang teh, tulikan dia wacana. Walatu tolibu, jeng ulah menta anjen. Ka Allah alwifa akan nyumponan. Bidalika karena itu mak, nu dipentuk anjen. Bidalika, painahu mangkasnya Nabi Allah. Eta ya panu midamul Allah makan perkara ya sholat mengerjakan Allah. Layu selalu ditanya Allah amatina perkara yang perlu nabi demel Allah karena itu mas Allah malah inu nanya malah inu mangloh pada Allah ngadama saka hoyongna Allah itu sing ingat kan ulah gusti kunaon abdi terikin di bere ulah itu sesulah adab gitu walakin tolib tatapi aku dinyupri anjen napsaka karena diri anjen bita aku di adamika karena mundurna adab adaban anjen. Ae adam bi wujudihi tegasna henteu ayana itu adab. Hae sutolabta sehingga nyupri anjeun minuti Allah isra'a ijabatika kana ngagancangkeun ijabah anjeun. Ah kitu kan. Di mana menta tedekeun dibere entong nagi ka Allah Gusti kunaon teuing dibere sula dapat teh. Mending kene ngainterogasi diri urang. Allah lain koret tengah ijabah maneh diri nungat doa atau benar gitu. Nah, karena naon suul adab. Jadi te ijabah lain Allah jalir janji ud'uni astajib lakum tapi maneh nungat doa atau benar. Nah, matakna doa ke Allah tanggung jawab ingat ijabah taruskan Gusti doa nukumaha nu ditanggung jawab Gusti teh. Taruskan ke Allah. Bisa inginnya kaguru mursi tunia hona Allah. Tanya ke guru nukumaha su'ul adab. Nukumaha khusnul adab. Ah, dijelaskan ya.
Jadi geuslah lamun Allah nyunkeun ka Allah terik masihan, ulah nyangka goreng ka Allah bahwa Allah Maha ngijabah, bahwa Allah Taala jalu janji, bahwa Allah tu adil, ulah ari batur dibere inte mending salahkeun diri sorangan. Maneh ngaduana nu suul adab sehingga Allah teu ngijabah ka doa anjeun. Geus tegor we diri urang kan. Ulah nyalahkeun Allah. Nah, numata ayeuna kudu terang suul adab jeung husnul adab. Suul adab nu kaasup suul adab aya 5. Suul adab dina ngaduan teh. Kahiji maksa ka Allah. Suul adab. Ari maksa apa teh maksa? Urang baramaen kahiji imam maksa. Si ka tukang grebere winteh. Maksa teu? Maksa. Maksa. Kunaon maksa? Teu makrifat ka Allah. Padahal Allah teu bisa dipaksa. Lantaran teu nyaho ka Allah, jadi disangka Allah beunang dipaksa. Hingga kukuh dina ngadua, Gusti, buru-buru ijabah teh. Gus butuh ribu abdi teh. Maksa. Suul adab. Mun minta papaksa suul adab teh. Suul adab lah. Atu upami ridho masihan teh masa biasa eta nu sopan mah ka. Ya mah maksa mah ka ini aing sa dibere maksa. Hiji suul adab teh maksa ka Allah. Sabab boga sangka Allah beunang dipaksa. Moal beunang Allah. Hebatna teknik makhluk, kayengna nu boga kaya. Kekeuna jalma nu menta kabeh teu ngajurung laku ka Allah. Allah ngadamel makhluk ayana eueuhna sakahoyong Allah. Sing ingat kadinya keur ngadua teh kan supaya husnul adab. Kalua ngatur-ngatur ka Allah. Lamun nu baramaen ngatur-ngatur boga iman. Sopan teu kan? Palingan boga iman katuna cicing jadi dinya. Ya malahin. Datang, assalamualaikum. Ulah cicing wae ji geura nyokot beas aing butuh ieu teh ngatur-ngatur. Bener, teh sopan geus teh, zaman ngatur-ngatur. Abdi teh hayang anu sok geuwat teh ka dieukeun, cicing wae ngatur-ngatur jadi mah aing. Cek nu boga imah kumaha aing. Ngatur-ngatur teh kan suul adab. Sok aya nu ngatur-ngatur ka Allah lin. Ah ya, Gusti nyunkeun rezeki abdi teh sing seueur usaha sing maju capoe teh 2 juta atuh lamun teh 2 juta mah Gusti teh mamahi ieu teh jeung kudu ayeuna keburu ripu abdi narek bayar hutang ieu teh ngatur-ngatur ka Allah saking sombong ngadoa ngatur Allah teu sadar bahwa diri diatur ku ngatur ngadik teh Allah mapatahan Allah eta teh mapatahan Allah bari ngadoa suul adab. Nangwa pinter ente daripada Allah. Nanti ke mapatahan Allah ngadu'a. Eta teu sadar kudu ngadu'a kan. Bahwa aing teh ieu teh suul adab. Mata kudu diaji suul adab dayana. Ti ahli-ahli Allah. Ya. Katilu. Nge jabarkan ku akang di bumi tapakuran. Ngerang ngatur-ngatur teh. Kumaha. Urang ke kumajikan diatur-atur. Mung. Urang macacakan teu pernah nyeun pamajikan. Teu pernah ngarizkian. Allah mah nyieun urang, ngarizkian urang, ngurus urang. Urang ngatur-ngatur Allah, sombong bener. Urang ge anu teu milu nyieun ngatur-ngatur, sia mah ngatur aing rumah tangga teh bener. Diganti ku aing. Urang. Sopan teh teh. Katilu nyangka goreng ka Allah. Ulah goreng sangka ka Allah kan teh. Naon goreng sangka teh? Nyangka moal ngijabah. Aing mah euy teu dibere, ah jiga na mah mali ijabah. Eta nyangka koret ka Allah, menta teu mere kan koret. Nyangka koret goreng sangka ka Allah. Nyangka mah ngijabah, ya padahal mah kan ijabah ngan urang na teu paham. Sabab menta duit Allah mere ilmu. Ya Allah, usaha sing maju, kusut rumah tangga abdi. Tapi Allah teu mere duit. Cek Allah lamun mana diberi duit, mau selesai urusan sebenarnya.
Ngan kulantar itu paham yang kau ramah selesai kudu ku duit. Minta duit ke Allah teh. Salah semua pedoman. Pemajak siang-siang diberikan duit itu kalau goblok gitu. Lain. Mane kudu el, boga ilmu nu manfaat. Mane ibadah sing ikhlas. Geus ikhlas ibadah mane energi ikhlas mane turun ke pemajikan, turun ke anak sabab usaha nage bari ikhlas. Amal soleh yang dikerjakan dengan hati ikhlas akan melahirkan energi spiritual. Naon hidayah. Hati jadi alus, pemajikan jadi soleh. Gara-gara urang jadi ayah jalma nu menta usaha maju kalau ketua ngaji. Eta ijabah. Ngan kulantaran ijabah teh urang meminta duit, datang duit yang kana ijabah teh. Padahal ijabah aya dua, bi ayanil matlub, bi gueri ayanil matlub. Menta duit aya nu kalau dibere duit, aya nu menta duit kalau dibere ilmu. Ngan engke geus boga ilmu datang duit. Sarua wae pan ujung-ujungna mah nepi. Ngan urangna teu paham aing mah teu diijabah euy, rek eureun wae ngadua teh. Eta nyangka goreng kalau ngadu terus Allah tanggung jawab ngijabah syarat ijabah syarat nu ana husnul tak gitu kan aya syaratna segala ge dangaran di dunia mah aya syarat ting sabab kan hitungan ulah ditekadkeun napakan haram hukumna dipakeun napakan syarat jeung sabab mah wayana kade ulah nekadkeun salian Allah boga pagawe sehingga syarat ngajadikeun sabab datangna masrur ulah ka Allah wae akidah mah kan ngobrol mah meunang kunaon sabungar aing teh kitu usahana teu naon ngomong mah kitu ngan hate mah Allah ngabeung harus sakitu ulah itu lata lu ka ditu ka dieu sabab aing beungar ku Allah di sabab aing daekan ku Allah didaekeun cuk didandalin lagi la yubayiru ma bi qawmin hatta yubayiru ma bi anfusihim salah dalil eta melingkar ka dinya dalil laha ma kasabat wa alaiha ma ngadalilan teh bet salah nu matak lian mujtahid mutlak ma teu meunang ngaistinbat hukum ku Qur'an jeung hadis hak mujtahid mutlak kumaha tuh mujtahid madhab ge Imam Ghazali Imam Ghazali tara ngaistinbat hukum ku Qur'an jeung hadis sabab hak mujtahid mutlak kunaon ku qawaid imam eta mujtahid madhab ori urang boro-boro jadi mujtahid mutlak jadi mujtahid tarjigen tuh rek langsung istinbat hukum Qur'an jeung hadis ulah kan di pasantren mah diaji Qur'an jeung hadis teh tabasur tabasur teh naliti cek Imam Syafi'i ya hukumna haram ditalung ti Qur'an sugan Al-Qur'anna ieu sugan hadisna ieu tak kitu ba ulah ditong aing ngaistinbat hukum ku Qur'an ieu dalilna lain hak Qur'an hak mujtahid mutlak teu meunang lain mujtahid mutlak nah istinbat hukum make Quran jeung hadis moal cukup ilmuna opat boga sangka bahwa doa ngabogaan kekuatan ngajurung laku ka Allah eta suul adab boga sangka bahwa doa urang ngabogaan kekuatan keur maksa Allah ngajurung laku ka Allah nu moal merege ari balas kukuh mah dibere mantap aya keterang man jada wajada sing nyaan sia menta sugan Allah mere teu bisa dipaksa Allah sing misi sakumaha hebatna teh ning makhluk keukeuhna nu boga kahayang kitu kan kayengna jalma anu menta kabeh teu ngajurung laku ka Allah Allah ngayakeun jeung ngeuweukeun makhluk sakahoyong Allah ingat. Jadi itu ngadu'a. Ibadahku ngadu'a. Maka engke aya husnul adab. Kebalikanan. Adek ulah boga tekad bahwa doa boga kekuatan ngajurung laku ka Allah. Ma benang dipaksa. Mata kusi abdi mah minta benghar. Ibadahku minta benghar. Abdi mah sebenarnya mah. Abdi mah kesiakin benghar yang tidak mah. Aya di catatan kodamu bro. Tak gitu pernah mah. Alima sok ngarah tereka. Menta tapi kernyumponan kahayang nafsu. Su'ul adab. Rek ulin judi ke Perancis ngadu'a ke Allah minta duit.
Su'ul adab. Hitung-hitung budak, Pak minta duit kenaon rek ngaduk imah bapak. Su'ul adab dah. Sia meminta ka aing jeung kalau keur doraka ka aing keur ibadah. Dah ya kan? Allah teu menang dibobodo kade. Ya Allah, nyuhunkeun rezeki nu seueur keur bekal ibadah. Tapi padahal dina hate mah aing nulis beungar rek ulin ka Prancis. Mah menang dibobodo Allah apal karena keur tegate anjeun kade. Nu kalima kade ta menta tapi keur nyumponan ka hayang nafsu eta termasuk su'ul adab ka Allah. Su'ul kene Kang lima we lah cukup lima ge. Jam sabaraha Kang? Aya keneh waktuna. Ayeuna kantun husnul adab. Ngadoa kuru badi husnul adab. Supaya ijabahna maunah atawa karomah. Hiji iqbalus sirri alal mujib. Madepkeun hate ka Allah nu rek ngijabah nalika ngadua. Da aya nu ngadua mikiran ijabah kan poho ka Allah. Aing geus dijabah moal teh. Tapi ka Allahna poho. Nah, kuduna mah tajalli ka Allah kajen teu inget kana dipenta. Minta naon aing tadi teu sadar. Sabab tajalli ka Allah kajen iqbalus sirri alal mujib. Madep hate kana rek ngijabah ulah kana ijabah. Matak aya katerangan ba'dul hukama sajalma nu minta ka Allah tapi conong hatena kana ijabah bari poho ka Allah cacad ubudiah ngadua. Jadi lamun hege ijabah nate bakal kajadian ihana bisa istidroj bisa sihir kasup. Kayak bab khariqul adat bakal dibahas. Saliwat. Dua, tuluy geuneula. Tafwid, pasrah ka Allah. Nu husnul adab ka Gusti bade ijabah mangga. Teu langkung Gusti wae abdi manyuhunkeun cetei mah ibadah wae kunyuhunkeun. Da abdi teh rumah sapakir teu bisa nyumponan ka butuh sorangan. Moal aya nu bisa nyumponan salian Gusti. Abdi mah ibadah wae ka Gusti kunyuhunkeun da Gusti mah sana jantung nyuhunkeun ge. Masihan sebenarnya tuh kudu dipenta sama bager. Ada nu menta teu mere wae korek. Ada nu bager teu menta ge mere. Kaciri beungeutna ye mah jiga susah. Tah eta nu bageran berehan. Nah kitu. Jadi henteu karena ijabah henteu tapi duae ka Allah. Kumaha Gusti wae bade ijabah mana. Teji numpana anu sae nah ijabah surah nyuhunkeun abdi terpinte kumaha Gusti wae tangtu Gusti mah uninga abdi yakin Gusti uninga karena akibatna segala perkara nu sumping ka abdi muga-muga kenging milih Gusti nu pangsaena keur abdi teu isrik ijabah rek teu ge bener tafwid husnul adab dina ngadua lah maksa kadenya. Katilu li idharil ubudiyah. Menta ka Gusti teh nembongkeun sifat kaabdian. Nu tadi maksud ibadah ku menta. Pasti kitu ka. Rek dibere rek henteu menta bade ijabah. Geus mah menta geus dibere rehe mentana. Sok aya lieun ari sumhalodo. Allahumma inna nastaghfiruka bi annaka kunta ghafaro yursili samaa alaina midroro di rumah masjid lain jam tilu periak teh hujan cuk rehe eta kudu mah geus hujan terus menta eta geus hujan oge tapi ari dalilna mah juga oh bener kunaon maneh areureun atuh da cenah geus hujan menta we hujan mah banjir cegajengan siaman yang kebelegu ka Allah. Bising yursili sama alai nami doro ke diganti lain hujan ada hujan ke cukup pak kemana? Nawan ilmu manfaat hati di hujanan nur Allah siap terus we kakara eleh hujan kan? Jika nu hebatnya kak jangan hujanan si banjir kang minta nu bukti mah pedagis kecupan kaya keren
Datang niat ibadah itu mah niat jumpanan kaya. Nah, tadi sih ingat. Kadek mentak terjumpanan kaya nafsu. Soal adab. Baik, nanti dikendi ijabah doang. Ayo nama ya ramyang-ramyang. Buah tedek di ijabatnya kan. Oh iya, nu lima gak ganyal. Ya ayah, tidak ya ayah wae. Kok mau menaya lima anak-anak, ya hiji ya ulah kan. Nu lima tedek. Ulah. Empat. Husnudon. Husnudon ke Allah. Sakur orang minta 1 juta, Allah minta 200. Berarti cek Allah, kauninga nusayete 200 selain 1 juta. Jadi abdi salah mentana. Dasar abdi terang akibatul umur gusti. Luhun 200, iya menang milih gusti nongkong saya ke abdi. Eta husnudon. Kalau dia diijabah, minta 1 juta 200. Ya, ayingan 200 sih. Ya. Ijabah. Ula. Su'ul adab begitu mangaran ngadoa. Ieu bab doa Kang mun teu diaji loba nu keder dina bab doa mah. Kudu ngaji sing bener ka guru mursyid. Ngan guru mursyid nu nyawon kieu teh ka. Yo ngadoa si anya. Ning teu dikeun dijawab, Bro. Kurang ngakos yeuh mah ngajar. Kudu bari puasa sia teh. Hayang muasaan wirid deui salahna teh. Yo mana muasaan wirid? Puasa sunat bari wirid siapa? Puasaan wirid temenan. Wirid di puasaan sih. Balas teh apal bagbagan hirup, boga anak di puasaan. Sugan cenah wadal anak kudu di puasaan ulah, dina wadal anak urang puasa, ngadoa ka Allah anak sing saleh tah kitu mah meunang. Ulah salah niat, bener. Kade juga. Disangka segala teu meunang agawana. Kan kudu make ilmu, niatna kudu bener. Ah gitu. Manang sok. Kalimat li izharil faqih. Ngadoa teh nembongkeun ngaku. Jadi ngadoa teh seolah-olah ungkapan pengakuan hate urang Gusti abdi fakir nu matak menta ka Gusti nu beunghar. Tah kitu ka. Kereta Gusti abdi teh fakir, Gusti abdi teh ngaku diri sifat kasipatanku fakir teh eta sifat ka abdian. Tah kitu ka. Li idharu faqo nemongkeun butuhna kuring ka Allah. Kulantaran butuh kuring ka Allah matak buktina menta ka Allah. Tak kitu ka. Li idharil faqo lima eta husnul adab. Wala yakhfa ma fi dzalika min su'il adabi wallahu a'lam bishawab. Tak kitu ka.